Elah Jang. Sekolahan Akang. Ayo tareh maghrib mah urang teh nya kudu ngararampih deui. Ya geus mujuhna Akang ka ari. Ayo di lemur mah geus sipe maghrib teh. Heeh, soalna geus sareupna. Hayam geus eueuh da anu ngabangsat kamari. Atuh paingan leungit. Heeh, jadi leungit lapur. Lapur hayam teh nya. Bapak. Tageningan geus si Epi ka dieu. Naon? Ah, mau ngaji bapak. Aduh, geus anggar ari geus biji mau ngaji teh. Ku naon bet mau ngaji? Mau. Ku naon bet mau ngaji? Mau ah bapak, guruna galak. Saha? Bae ngaheureuyan meureun Akang. Paeutik. Atanya paingan. Lamun guru ngaji galak berarti ujangna bangor. Nah, dalamun bageur mah moal dicarekan. Teu benang dicarek eta teh. Kudu bageur ngaji teh kudu taat ka guru, sok. Mau ngaji pokona mah. Kudu ngaji maneh teh. Kabina-bina teuing yeuh dengekeun. Aing ngaji teh penting bekal urang ngarasa lamet dunya jeung akhirat. Tah kitu bener Akang. Urang teh hirup di dunya teh moal lila sakeudeung sementara engke di akhirat lamun urang teh bakalan di dunya rek bakal naon ka ditu da moal bakal timbal mah moal bisa da lain pikir moal bisa ngaliwat di ditu maksud teh moal Castro di ditu pokona mah mau ngaji ye ngaji teh nyiar ilmu teh mengpeng budak keneh maneh teh kudu nyiar ilmu ti bubudak ngulik pangarti ti leuleutik ngolah pangabisa tilelemet teh heeh ulah ngedul budak ngora mah mung lainna naon ilmu mencari ilmu ketika kecil ibarat urang nulis dina batu bakal inget tah salilana tapi lamun nyiar ilmu geus kolot ibarat urang ngalukis di atas air gancang poho hese inget. Maneh meung peungleutik keneh ngaji sok ayeuna mah urang nyanyi lagu religi jeung bapak. Anu mana pak? Dengekeun. Nuk ieu geuningan. Allahul kafi robbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likuli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Eta apa? Oh, Epi oge resep bapak eta mah. Allahu ala kafi rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likuli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi. Bisaan. Ku kitu nama pisan. Sok hayu ah, ulah aya susanti wae anu apal teh ning nu kitu. Siap atuh siap pian siap. Siap ah. Heeh. Cing rajin sekolah ngaji. Siap bapak ah, rek rajin ngaji. Mencari ilmu. Semangat mencari ilmu. Allahul kafi robbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likuli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi robbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likuli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah.
loba kaliwat bisi kapuru syakarat lobakeun maca sholawat karasa lamet dunya akhirat taat perintah agama di dunya urang umbara ulah milampah anu dosa bisi digebrus kana neraka Allahul kafi rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likuli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah oh boy di subscribe guys jagat sunyaruri Allahul kafi rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likuli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah Allahul kafi rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likuli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah cing caring cing pakeh kancing hirup di dunya teh cing eling tarap dicing ati-ati ulah kajong-jongan deui ngaji pikeun kasalametan hayu urang sholawatan cing rajin maca Al-Qur'an ngarah teka godaku setan Allahul kafi rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah Allahul kafi rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah siapa tuh Pak Hampi bade ngaji haji gatung ngaji sing rajin siapa Pak kan asal minta duit cok di bere jajan asal ngaji sing balik hayang dibekelan ayeuna duitna ka indung maneh we eueuh coba ga duit bapana oh aing makasih mah deui kasih mah deui geus dijang matak teh kitu matak teh